Insyaallah. Sama si Rodek ieu. Rodek. Rodek. Eh, si aduh aing. Kemana sih? Manggil saya. Oh iya, Bang. Naon? Bejakeun ka itunya. Terangkeun tuh si mantri gel tuh, brengsek biasa tuh. Yuk, jadi kita isi naon dulu. Mulai buka kieu, ieu kumahaan ieu. Bejakeun atuh terangkeun nya. Nomor hiji. Waduh, nomor hiji naon sedih kieu aing, aduh aing lupa gimana kieuan sia. Bejakeun aing minta tanggung jawab lah. Sia kumaha sih kamari manggil? Nunggu gitu tuan. Tuh mantri gel aing di pos kieu ye. Tuh aing baru. Mana? Tuh. Ya bener eta. Aduh, aing minta pertanggungjawaban ye. Ya Anu kumaha ngomong sih? eta cenah mantri pak nomor hiji. Oh, eta bener teh tanya eta mantri. Ya, bener. Ya wayana lah enak kieu bae nya. Yo Rodek, panggil mantri Ki Geo. Aing minta tanggung jawab yeuh kos ieu saya aing teu bisa leumpang kos ieu aduh aing boyong kodan kumaha ih yeuh. Manggilna iraha. Aing keneh, aing kamari dibayar Ya. 7 juta. Aing teh angkeun ka ditu. Aing dibayar tenang dibayar deui lah. Ieu minta tanggung jawaban aing mah minta tanggung jawaban nya yeuh. Ayeuna tuan. Oh, aing teh angkeun. Aku Ya. tungguannya. Aduh. Aduh, aduh. Aduh, ieu tuan kumaha badi ka. Kurang bersih. Duh, mana jauh jasa ieu imah mantri geol. Duh, aduh, jauh jauhnya nanjak ieu ka gunung ya luhur. Aduh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Aya naon? Itu tuh tuan tanah can cager-cager kamari berobat di mantri teh itu. Kumaha itu? Oh, ampura bae urang kamari mere salah mere obat. Obat mengset. Peuting lah. Urang lulungu keneh. Ayeuna ayeuna pangtongkeun deui. Sebenarnya mah urang rada saheuk, rada saheukna mah kamari can dibayar. Tuh gerungan bae tuh. Itu taguan sakedeung nya. Duh, urang teh kanan bae yeuh ku tuan tanah. Ma mantri, aduh, kumaha ieu? Aduh. Can ieu can aya perubahan. Can tuh malah tambah angot. Tengah peuting tengah balik deui aing mah. Duh, ampura bae urang can salah mere obat. Wan. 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 Ayah. Assalamualaikum. Oh, salam. Aduh, ini sedangkan lodek. Oh iya, ya mati. Iya lah. Aduh. Yuk, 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 Pak. Aduh. Kumaha sih yuk lah urusan. Ah itulah lah, bebersih dinya ya. Ya. Bebersih Pak itu kan lah. Ayo ngomong yuk mantri geo lah. Kerja lah ini hal salah. Ayo aya naon ieu Wan? Lain gitu kamari kumaha ieu urusanna. Tuh, disuntik, disuntik, suntik mana suntik saya dengan sapi. Tuh, dia lo buat kebendul kieu yo. Kos nu geus reuneuh 7 bulan be atuh ieu mah Wan. Atuh lain kitu. Mantri geo. Ih, ini perbuatan ini kos kieu yo coba. Geus kieu bae ku ari mah Wan. Kamari urang hampura salah mere obat. Ngaranna ge ti peuting lah linglung urang tunduh. Kuari urang mawa deui obat. Halo coba obat naon? Mun ieu mah asana manjur ieu mah. Manjur. Heeh. Waduh, ieu mah leutik yo, kamari mah segala didalihin. Wabo kabina-bina, ieu mah bener leutik ya, kieu obat ieu bener yo. Amun sakirana can cager keneh bae, urang boga babaturan ngaranna Kilinglung. Kilinglung. Heeh. Eta tabib naon? Nyana mah tabib sekalian tukang ngubaran jelema sih. Oh, tapi tempatnya nyaho kan? Nyaho. Ieu ngomong-ngomong pembayaranna kumaha nu kamari ge can dibayar? Oh, nu 7 juta. Heeh. Atuh aing nu kumaha mayar ieu aing kos ieu geus kieu ieu aing bingung ieu. Aduh aing ieu. Aduh. Kumaha ieu lah? Ieu salah salah ieu. Lah emangnya kudu mayar 7 juta. Geus atuh minum obatna bae heula sakirana can cager keneh bae mah urang ikhlas lah ge urang diantar ka imah baturan urang ngaranna Kilinglung. Anu Kilinglung. Heeh. Oh, tapi benernya? Heeh, engke urang diantar. Oh, aing aing rada sanksi aing mah. Aing kos ieu kos kitu. Ih, mantri si aing kuat. Tidak cager masih deui aing coba aing. Aduh, beurang peuting aing. Kuat dahar ge teu harayang, aing dahar sahuap sahuap bae nginum salegut salegut tuh gara-gara bisul kos ieu. Geus bae coba bae heula wan. Mun can heuh mun can cager keneh mah engke urang diantar ka ditu. Oh, atuh kitu bae nya. Ayo. Oh lah, tuh geus lah. Aja yang 7 juta mah terjadinya. Geus masalah bayaran mang atuh mun cager bae bayar, amun teu cager geus kajul lah dibayar urang ikhlas. Oh lah gitu mah nya. Oh, mungkin mau ngeunaheun yo. Atuh lah urang pamit deh heula nya. Atuh lah, kitu kitu nya. Oh lah. Ayo nuhun atuh nya, yo aduh. Salangsungna Oh, segera cager bae wan. Kitu lainnya. Atuh geura atuh lah. Aduh, aing ampun aing lah. Bukan mantri, kos mantri naon aing rarieu emang mantri kos ieu. Lodek. Ya, Tuan. Aduh, kalau itu siapa nya? Tiangkeun itu teh, aduh tabib naon lah ente nyaho tah karena tabib linglung tah. Sawa tadi susul sekalian tuh si mantri geol tuh lah, jelema edan Oh, sawa aing. Ya. Oh, nya nyahoeun cenah. Ya aing ka jero heula tuh lah. Aduh aing kumaha ieu, ceu atuh. Heula ka ditu lah aing rarieu butuh aing kos jika kos ieu aing lah. Aduh. Eh, tidak, tidak, tidak. Aduh, ampun, ampun. Jauh kayaknya janjian ieu. Tuh gimana kadeuleu tuh. Gimana Pak Mantri yuk, baturan yuk. Di jero ayam goreng itu. Heeh. Tuh bae. Assalamualaikum. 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 Aya naon? Ieu dituduhkeun ku Pak Mantri ka dieu. Nah, Arek naon? rek eta ngubaran tuan tanah. Nunggu naon? Tuan tanah sakit bisul. Ayeuna Bisa. Ayo berobat di mantri. Ayo ku mantri dituduh ka dieu ka Kirilung cenah. Kan bisa kitu nya. Teu nyaho kula ge. Adi kumaha ieu urusanna? Nek ka ditu atau kumaha? Wae apa ya baru pangtongkeun tuan tanah tuh. Keur ngaringkuk bae jelema tuh. Atuh ayo tuh. Kayak orang rek gila, saya lah. Ayo tuh berangkat. Eh, suka teh jeung saha? Oh, Mantri, iya, ketemu iya. lagi ya. Iya urang sangaja ku urang ditah ka dieu. Ditah itu tuan tanah keur gering parah. Urang sangaja tuduhkeun kitu ka dieu ku urang teu cager-cager. Oh gitu, atuh ayo urang nempo. Nah itu tapi urang mah ngomong-ngomong teu bisa ngaturkeun ka ditu deui. Geus burit lah urang mah balik bae teh jeung Mang Rodek bae tuh ka ditu nya. Ah, atuh yang yuk Mang Rodek yuk. Antar urang. Ayo, mana? Eh, enggak. Ayo, Mak. Aduh, jauh amat ya, Mang. Deket tuh Apa sakieu yuk? Mang. Aduh, Aduh, saya deket kok yuk. Aduh, gitu nyeri. Iya, iya. Aduh, Aduh. Tanah geus 2 minggu apa 2 bulan ya itu. Can cager-cager. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Mana peuting dulu. Aduh, can maghrib. Nu asa hungkul urang salat maghrib dulu ayo. Ayo mangga mangga Ki. Mangga Ki. Ayo. Duanya urang salat heula. Ayo mangga Ki. Aduh, ya ada tuh amat ya bangun ya. Ya Allah. Allah. Marodek. Kita nangguan malah hees. Marodek. Mang. Ih, panggihan pocong. Di mana? Aduh, hebat tuh. Cager, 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 cager. Mang, hudang mang. Emang Ki, emang. Ih, Emang kula kunaon Ki? Cenah manggihan pocong. Oh, tadi tah lewatnya begel-begel ya sa. Oh, ulah kuat kaget jadinya. Pingsan dari urang. Ada nangguan ku aki. Urang kaget pingsan jadi nata. Atuh hayu urang berangkat deui. Ayo tuh. Geus ieu, aduh, geus nangguan bae mun tuan tanah ieu. Penting ieu. Aduh. Tuan tanah geus nangguan bae ieu, aduh. Bisa cerekan di bae sama ieu. Ayo, Mak. Emang tadi bener manggihan pocong. Bener Ki. Oh, ini tadi aya pocong Ki. Yo takut. Bum. Makanya ge ngaji, sholat, Iya. tahu manggihan jurig bae tah. Oh, oke. Jampena kumaha Ki? Lah kekedeng dibere nyaho lah. Oh. Eh ngomong-ngomong ieu imah di mana ieu? Di Deket tadi kita atuh. geus datang tah imahna kita. Oh, ayo tuh. Mangga. Assalamualaikum. Wan. Assalamualaikum. Yo, iya Linglung geus datang Oh, tuan. Linglung. Assalamualaikum. Salam ku Linglung, aduh ieu. Kunaon Aduh, ieu? aduh, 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 heula atuh ieu lah. Tunggu lah ya. Heeh. Aduh. Aduh. Aduh, aduh tadi itu kiring lu. Maaf, Kumaha atuh, sih? maaf. Aduh. Aduh. Ya kiling lu ieu bang barangkeun ka maneh dibawa ka ieu ka mantri ka dieu kos kieu malah hantu punya di Jeknong malah teu bener. Atuh Jekongna sakali ka Jeknong. Oh, segede bitis gajah. Ayeuna pan ieu kos bisul segede hulu gajah. Kumaha ieu, aduh kiling luung tulungan. Emang asal mulana kunaon? Eta aduh gara-gara diracun. Emang japra teh saha? Japra teh jawara ieu lah, jawara di dieu nya tah. Pegawai urang lah anu di tika sayang dipasrahkeun kabeh segala-gala ka manehna. Tapi malah kos kitu malah ngaracunan. Ayeuna geus pabulan-bulan ieu teu kajeuleu-jeuleu ieu ayeuna ka mana meureunnan aduh. Gitu tah. Ya aduh eta lodek pangnyokkeun cai lah tah. Ya, Aduh, jang kiling lung lah bisa jauh panjang sorangan. Kopi kayak naon bisa mayam kopi lah kurang gula kita naon saeutik. Aduh, gitu tah. Lu kumaha ieu aduh. Aduh, kiling luung pangobarankeun ieu kumaha ieu. Ieu urang ieu coba tuh. Aduh. Engke ku urang diubaran insyaallah. Aduh. Kumaha carana? Engke ku urang diubaran. Kalau mungkin mah ieu aduh. Coba bayangkan di sana hulu gajah kieu aduh bisul. Hei, Odek! Odek! Aduh. Nyokot cai kebal amat yo aing dasar menyeri jasa yo aing dieu ge miring bae bere tah. Kiling luung aduh nya jauhnya nanya sorangan leumpang bae. Oh, ih. Aduh. Aduh, geus kajar bae heula lah aing ulah ganggu aing nya. Tutupan lawan heula lah aing parusing lah nya sia. Aduh. Cukup mah ieu, aduh ka jual batunya ubaran nya. Eta ayo urang bubaran. Aduh langsung nya. Aduh. Lo ke sini can. Geus, geus, geus. Aduh. Aduh. Aduh, ya bisul udah. Aduh. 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 Ayo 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 ayo. Aduh. Aduh, bisul udah kepentok lawang jadi asa. Aduh, aduh. Aduh. Oh, Kilingdung. Coba ya tah aja geura tok yuk. Pangubaran tah yuk ah cari tah dinya coba nih ayo. Aduh penyakit aduh. Aduh. Coba coba enggak apa enggak apa enggak apa. Aduh. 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 Aduh, ya bisul ke gajah. Aduh. Aduh, jangan itu teh lah. Aduh. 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 Aduh, penyakit naon ieu teu bisa diubaran ieu mah. Aduh, ieu geus sia abad ieu aduh, kumaha ieu tuh. Oh, aduh, aduh, yang itu teh lah. Aduh, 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 aduh. Coba minta cai atuh, Pak. Kalau dek, mau cai ka dieu yo. Teh putihnya nah, jangan kubaran aing kena yo, aduh, aduh, aduh. Tah coba Mang Geo. Aduh, emang gara-gara Mang Geo ongkoh di saruana lah. Aing disuntik puasa dialaihin. Aduh, aduh. Maksudnya mantri Geo sial ya ongkoh lah. Oh, balar hiji gaya. Aduh. Aduh, hidung lah ya caina ya. Aduh, mana aduh. Aduh, Ulang, ulang. Aduh, Ulang, ulang. Aduh, nyeri asa deh. Aduh. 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 Ya. Bismillah tiga kali. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim guys ya. Aduh, ini mau beneran aus. Aduh. Itu kira ngenang deh, ngenang ngenang ge. Aduh. Aduh. Ngenang deh, ngenang deh. Aduh. Kumaha Kilingdung, aduh tulungan ieu kula ya aduh. Aduh Kilingdung, aduh. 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 Ieu racun naon ieu? Aduh. Aduh, teu bisa diubaran ieu. Euy, hote tah. Aduh, teu nyaho ki japra tah jaleh salah. Teu nyaho lah racun naon meureun aduh. Cuma Aduh. lain racun sembarangan ieu mah ieu. Aduh. Aduh. Wayahna Kilingdung pangubarankeun lah kumaha bae carana ieu aduh. Aduh, wayahna ieu. Ka urang mantap heula ka Gusti Allah. Aduh. Aduh, heureuan ieu. Aduh. Aduh, rodek panyekelan ke di pengusapan ke leungeun ieu rodek. Aduh, usapankeun aduh. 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 Aduh, aduh, ka urang ada ade minta ka Gusti Allah. Urang nyokot sorban kilaras heula. Aduh. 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 Aduh, ada ngenahan ya, enak ya. Ngenahan euy. Aduh, rodek. Alhamdulillah ya. Asa naon kan ngenahan ya. Aduh. Asa ngenahan ya, aduh. Sejak tadi, oh, tadi mampun, ya Allah. Benar, Tuan. Oh, aduh, rodek, aduh, alhamdulillah, rodek, ieu lah jasa maneh gede jasa ieu ka urang ya. Heeh. Alhamdulillah, ya namanya urang. Aduh, asa tadi mah masalah ya urang heuh. Aduh, nuhun rodeknya di dinya urang duta tita ini urang ngalang-ngeunaheun ieu awak ieu. Ayo, geus kira bukanya. Aduh. Buka ya nya. Aduh. Aduh. Tuh, cager tuh nya. Alhamdulillah, urang kempes, woi. Aduh, bebas asana ya namanya lah. Bisa gudang aduh. Aduh, alhamdulillah. Atur nuhun ya aduh. Aduh, Kilingdung ya hampura ya heuh. Ngarepotin gede ge heuh lah. Atur nuhun nya Kilingdungnya ya. Teu naon. Aduh. Sehat deui nya. Heuh. Aduh, hampura nya heuh ngarepotin doang ieu lah. Aduh. Aduh. Ieu ta hebat amat eta. Ukuran kula bisa sakitu hebatna eta ieu. Aduh. Kumaha ieu ieu urang sadang reunaheun nama ieu kan rada saeutik doang lah can ieu can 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 ieu. Eta pake naon ngubarana eta aduh. Hayang nyaho ieu. Aduh, hayang nyaho mah ieu. Nang di ieu sorban Kilaras ieu nang di Gunung Benjol. Oh. Aduh, bener hebat Kilingdung mah bener-bener hebat lah gitu mah ieu. Kilingdung. Eta ari mantri si Kiol saha sih? Ari mantri Ki Geol teh murid urang. Oh. Manehna mah karok bisa ngajak nong. Ngajak nong doang. Oh. Can bisa nanaon. Oh, aduh ieu atuh atuh nya. Eta ieu boh hebat amat ieu nang ngaranna ieu. Atuh pusaka Ki Laras teh. Oh, nya nang di mana sih? Nang jajatan di Gunung Benjol. Aduh, aduh lah gitu mah ya. Ya aduh nuhun ya teh pan ieu aduh. Aduh, orang rada awak rada tengah masih rada tengah ya hampura nya. Ya aduh. Eta rodek rodek ya bidang ongkos lah. Ya tuan. Ampau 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 ya. Yuk gede amat itu tuan yuk. Kajun, urang loba duit ieu urang daroak mah, urang mau tuan tanah sada. Ieu bo, ieu urang mau tuan tanah pan ih loba duit kitu. Ulah hok-hok. Komo di istilahnya orang kayu jelema nulung ka anu butuh ih. Ulah ih, ulah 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 ih. Ih, atuh lah geus tarima bae. Tarima lah. Ya hampura nya. Oh iya kita eta langsung balik bae emang ya. Balik bae ah. Atuh langsung balik. Anterkeun nya. Eta anterkeun rodek, anterkeun tah. Kiling lu anterkeun atuh. Aduh, atuh nuhun kiling lu nya. Aduh, atuh nuhun kiling. Assalamualaikum tuan. Oh, waalaikumsalam, Mang Hade atuh nya. Oh. Nya, Mang Hade lah tadi aya nganterkeun kita. Oh. Enak ki beki. Ulah tuh bisa nganterkeun. Ih, hampura bae ieu. Ulah tuh bisa nganterkeun aki. Soalna tadi di jalan kapanggih pocong ulah hampura bae ieu. Wayahna aki pulang sorangan bae lah. Oh, atuh. Sing hade di jalannya. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, balik. Buset, eta ilmu. Kagak amat eta ilmuna. Buset, kuat bisa hibar kitu eta. Mana jelema eta? Kinilung, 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 Kinilung. Cut. Action. Wae kamu sih bayar. Cut. Action. Action. Cut. Ya sip. Ketinggalan lempang doang ya. Siapa goblok? Gas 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 gas. Lah ya Surya atuh teh. Action. Nih, kata yuk. Action. Sip. Action. Action. Aduh. Aduh. Kurang bagus, kurang. Cager. Isuknya cager nya. Ulah isuk kanan kena. Oh. Aduh. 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 Cut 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 cut.